Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahun salam di talaga, nu ngajawab salam mudah-mudahan sing arasup surga. Alhamdulillah ka surga mah harayang. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khairu khalqillah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala dhatil mukammalati wa rahmatil munazzalah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina Muhammadin Ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ma'walah ay wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Utslu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Al-ayah ayat samimil ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam as-salatu mi'rajul mu'minin. Wa qala du'a Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa khasil maqasidana. Allahumma amin. Biar keur ngadoa. Baca barang doana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana. Bapak-bapak ngahuleng keneh. Allahumma barik lana fima razaqtana wakina adzabannar. Ajakan gitu bapak-bapak mah waing doana ge. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil kahatur ti payun kersa pemandu waktu penata acara nu kujisim kuring dipihormat sahibul auqat. Urang doakeun mudah-mudahan anjeunna sing tambi-tambi kaberkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadratil mukarramin, para alimil ulama, warasatul anbiya, para kiai, para ajengan, para asatid wal asatidah, Bapak Haji dan Ibu Hajah nu kujisim kuring dipihormat. Abi khusus pangarsa para kasepuhan sadayana sapada suka kampung Pabuaran khususna pangarsa nu kujisim kuring dipihormat Ama Haji Hanafi, Bapak Haji Enjen, Bapak Haji Sayuti, oge pangarsa Bapak Kiai Ahmad Satibi nu kujisim kuring dipihormat Bapak Misri, Bapak Ustad Hardi. Oke teka langkungan kakersana Bapak Ustad Deden nu kujisim kuring dipihormat. Teka langkungan kakersana Bapak Kiai Alawi nu kujisim Aliwi nu kujisim kuring dipihormat. Alawi apa Aliwi ieu? Ongkoh aya titikan luhurna aya lieur ieu. Ampura lah pokona mah eta nya pangarsa Kang Kiai Alawi atawa Aliwi da tulisanana teu jelas ieu nya. Oke teka langkungan kakersana Bapak Ustad Maskur atau ke kalangkungan kakersana Bapak Ustad Sae. Oke teka langkungan kakersana Bapak Haji Mahpudin, Ama Haji Mahpudin nu kujisim kuring dipihormat. Oke teka langkungan kersana pun lancek Kang Ustad Didin sadayana hormateun sim kuring para tokoh agama najan teu kasabat namina tanpa ngurangan rasa hormat. Mudah-mudahan para kasepuhan, para kiai, para santri sini barokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pamarentah nu kujisim kuring dipihormat kersana para RT nu hadir dina peuting ayeuna. Wabil khusus kakersana Bapak RT Herman, Bapak RT Sunari, oge teu kalangkungan Bapak Rohijat, Bapak Yani,
Bapak Abidin ulah amat atuh anjing kita ngabsen mani pinuh yang ngaran dirinya. Sadayana hormatan simkuring khusus pangarsa Bapak Jarodudi nukuji simkuring dipihormat urang doakeun mudah-mudahan pamimpin sadayana dina raraga ngahyak daya ngolah kana nagara si marenang taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal utamina segenap para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang begitu luar biasa bisinergi para panitia beserta warga masyarakat mempersiapkan kesuksesan acara penting ayeuna moal di wilah-wilah kabeh perjuangan panitia rek pamudana rek remakona rek ibu-ibuna rek bapak-bapana mudah-mudahan perjuangan asing dijadikan ladang amal ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Utamina simkuring atur kana bunuhun laksa katika bingahan asa berat nanggung berat nyuhun berat narima kenana ningali nu hadir sakilobana alhamdulillah dugi kangalet ngengkei ngabandalet sorak-soraknya tang pinang memang orang kampung Pabuaran desa pada suka atau kitu deui alhamdulillah dihadiran keluarga masyarakat di luar pada suka nu begitu bersinergi dan antusias menghadiri acara peringatan Isra Mi'rajnya baginda Nabi. Mudah-mudahan yang hadir pada malam ini sing tambih barokah hirupna. Sing paranjang yuswa bari sehat wal afiah jiwa jeung ragana. Sing diharasilkeun sadaya cita-citana. Sing disaroleh solehakeun sadaya turunanana. Sing dibarakjakeun saedina rumah tanggina amin ya rabbal. Sepados tanyang kolong kana waktu ngaganggu kana waktu urang puput bae kana puhuna urang ala kana muarana urang udah bae pamaksadanana urang taram bae pangawasanana insya ngasatacan simkuring adadarkeun tutung kusing ati nu jadi jejer carita hampura leuwih ti heula simkuring bade nyuhunkeun weninggali ikhlas manah ka dulur-dulur simkuring urang majah khusus sadayana orang pada suka Pabuaran. Nyuhunkeun satacan kula neraskeun kana ieu tausiah pangaoskeun suratul Fatihah kanggo simkuring pribadi palaresan pangarsa simkuring teh nuju kirang sehat masih masa-masa pemulihan 3 poe ka tukang maing dirawat dibawa ku ambulan kamari teh dikirimkeun videona ka panitia ringrang eta panitia ngawe kiai cager moal dimajak ulah mikan cager aing hirup disyukur ceu aing teh ada panitia cenah lamun teu dongkap kumaha kiai mangga insyaallah ieu jamaah langkung tina 500 urang nu hadir penting ayeuna alhamdulillah mudah-mudahan insyaallah kula yakin seueur jalmi soleh di Pabuaran seueur jalmi soleh di pada suka insya doana nu mantap diijabah mudah-mudahan simkuring sing diangkat panjawat ti Allah Subhanahu wa taala Al-Fatihah ila jasadi Cepaang Ahmad Sutiawan Bibarakatil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudah-mudahan Fatihah urang sadayana sing janten landong sakumadaun Allah wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Insyaallah kula yakin doa orang di diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ieu mah buktos bae kula teh jadi mai lambung nama masih kene sedikit ada yang dirasa tapi kusim kuring teu dianggap we. Ngan aya kakembung-kembungan saeutik tapi panitia sinergi luar biasa. Kiai hayang minum naon cai jahe dijieunkeun cai jahe alhamdulillah. Alhamdulillah. Teh pucuk segala, seprit segala, ya di dieu pan segala macam disayogikeun. Kula mah datang nyumponan undangan ti para panitia mudah-mudahan wasilah ieu pangaosan simkuring didamangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Kula datang teh aya maksad baris ngajarkeun wajahi kamari ngucurkeun cai kaluhur teu pisan-pisan. Kula apal pada suka Pabuaran Banten. Di dia mah seorang ulama, seueur kiai, seueur santri kurang datang saja silaturahmi nu dipamri teh sanes barokah tina silaturahmi, urang sadena masing panjang yuswa bari gampang milik sinarang rizki. Amin. Dumasar kana lieu hampura bisina dina anggoning cumares kirang tata basa kirang panata dudugak lukak nanyap cuman taka kasar basang katur gariha. Bisi ceramah kula pondok mantak nyogok panjang mantak nyugak maur saur bae carek agung cukup lumur anu kasuhun jembar panghampura anu dipenta ti pala dulur wargi sadayana kumaha bade ngahampura
Para jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, ieu malam teh malam peringatan di mana di Isra Mi'rajkeun baginda Nabiuna Muhammad. Kita jadikan momentum acara malam ini untuk bersama-sama meningkatkan iman takwa ka Allah Subhanahu wa ta'ala. PHB Isra Mi'raj, dengan Isra Mi'raj kita tingkatkan kualitas ibadah dan uhwah Islamiyah. Masjid Jami Irsyadul Ibad anu begitu luar biasa. Mudah-mudahan hasil maksud urang sadayana turut tadi hampura dosa urang sadayana, amin. Dina kata peringatan Isra Mi'raj ieu langsung saja kita ambil benang merah daripada inti acara penting ayeuna. Yang pertama, kejadian Isra wal Mi'raj kita ambil garis besar bahwasannya Isra Mi'raj adalah mukjizat baginda Nabiuna Muhammad. Setiap nabi dan rasul memiliki mukjizat, setiap para wali memiliki karomah, jalma soleh ngagaduhan malaunah. Namun ibu panggih jeung jalma ibadah tara ngaji tara ngalaksanakeun parentah Allah tara, tapi hirup doraka wae ngan hirupna jamuga wae cek urang Bogor mah, hirupna senang wae cek urang Bogor mah, hirupna asa kunyaman wae. Berarti hampura eta kerja menemui kitu sungkunan ti Allah mun bahasa urang nama istijrad panyungkun ti Gusti Allah kerja lama anu ibadah tara salat tara bakti ka Allah tara tapi hirupna dibere nyaman wae ku Gusti Allah singkah hade eta justru panyungkun ti Gusti Allah supados urang ulah kagok disiksana dina jero neraka. Naudzu. Maka di mana ia Isra Mi'raj teh mukjizat Kanjeng Rasul yang begitu agung, begitu besar, bahkan masuk kategori mukjizat panggede-gedena setelah Al-Qur'an. Allah maparin Al-Qur'an tanapi wahyu Al-Qur'an namina eta mukjizat Rasul pang ageng-agengna. Setelah itu mukjizat panggede-gede napikeun Kanjeng Nabi setelah Al-Qur'an adalah di Isra Mi'rajkeun ku Allah Subhanahu. Atuh ieu kajadian moal kajadi lamun eueuh penyebab dina samemehna. Maka kula langsung we nyandak tilu pokok bahasan dina malam penting ayeuna. Nu kahiji naon penyebab Isra Mi'raj, nu kadua kumaha sejarah perjalanan Isra Mi'raj, nu katilu naon hasil daripada Isra Mi'raj Kanjeng Nabiuna Muhammad. Kenapa saya ambil yang pertama apa penyebab Isra Mi'raj? Sabab cek Allah dina Al-Qur'an walikulli syai'in sababa, dari segala sesuatu itu aya penyebabna. Kunaon masyarakat kampung Pabuaran pada Sukamaja dina dangat ayeuna nu jarau daek ngajugjug nu araranggang daek dararatang mana nu deukeut tadi kene daek ngaralet daraek korbankeun waktuna dariuk di halaman Masjid Irsyadul Ibad dina peuting ayeuna. Kunaon atuh bantuan ini sianya ulah cari cing wae. Ya panitia manggeus luar biasanya kahayang kula dilaksanakeun hiji panggung kula luhur teuing sedeng sakieu mah mantep. Nu kadua sound system sing bagus alhamdulillah bagus salonna ge doakeun tukang salon sing asup ka surga. Jeung salonna digotong ka ditu. Nu katilu jamaah sing rapat jam kula alhamdulillah tah jamaahna ge rapat teu jauh teu berjarak jam kula alhamdulillah. Maka apresiasi buat para panitia begitu luar biasa. Masya malah kula karak diuke langsung kiai mana driverna rek naon rek asukeun berkat kiai di ayeuna keneh. Patus pinuh mobil aing tadi ge. Lamun can pinuh-pinuhan berarti. Tuh jamaah sadayana. Kunaon ibu bapak poe ayeuna dariuk di dieu ngalampar sisi jalan, ngalampar di halaman Masjid Irsyadul Ibad kusabab jawabanana keur ngahadiran acara peringatan Isra. Kula hayang nanya apa unggal poe ibu-ibu dariuk di tempat ieu. Unggal poe teh aya tenda di dieu. Unggal poe teh pasang panggung di dieu. Henteu kusabab keur acara Isra Mi'raj maka ibu bapa nu jauh di arah rundang naik ngajugjug. Nu aranggang dararatang nu deukeut di magrib kene ngaraleut eta kusabab biah ayana acara peringatan Isra Mi'raj Kanjeng Nabiuna Muhammad. Begitupun baginda Rasul kunaon di Isra Mi'rajkeun kacatur kapungkur kacaritakeun baheula para ulama seueur nu ngariwayatkeun tentang penyebab daripada Isra Mi'rajna Kanjeng Rasul. Di antawisna Isra Mi'raj bertujuan
Allah mikeun kabunga mere pangbubunga ka Kanjeng Rasul anu pada tahun eta diuji ku Allah Subhanahu wa taala dengan wafatnya dua sosok yang paling berpengaruh akan perjuangan baginda Rasul. Nu kahiji tahun eta teh pangarsa mautna paman beliau bernama Said Abi Thalib, disusul ku Bunda Khadijah, ceuk sakaul jarak ngan berjarak poean, ceuk sakaul berjarak mingguan, ceuk sakaul mah 2 bulan 3 bulan setelah wafatnya Abi Thalib, disusul dengan wafatnya Sayyidatuna Khadijatul Kubra radhiyallahu anha. Kanjeng Rasul ngabogaan sifat aradul basyariyah, sifat kamanusiaan, di mana Kanjeng Rasul oge boga rasa terluka dina manahna karena ditinggal oleh orang yang beliau cinta. Manusiawi ditinggalkeun kudu dipika cinta mah hatinya bersedih dan terluka. Kulah yang nanya ibu, lamun salaki maut sedih tah henteu? Mun anak maut sedih tah henteu? Lamun kolot maut sedih tah henteu? Nu ngajadikeun sedih naon? Rasa cinta di dalam dada. Kulah yang nanya ka ece, mun salakina salingkuh bae heg maut sedih tah henteu? Teu moal cenah. Tilok sedih modal da syukur cenah. Naon sababna? Sababna jan hubungan suami istri aya di nyeri wae mah geus leungit rasa cintana, bener tah benteu Bu? Sateas-teasna batu akan pecah pada waktunya, betul? Maka begitulah anu ngajadikeun sedih teh lain peda pipisan jeung pamajikan, tapi ieu pamajikan teh pamajikan anu soleh. Wanita terbaik, 4 wanita terbaik yang tergolong masuk surga pangheula-heulana. 1 Sayyidah Khadijah, 2 Sayyidah Fatimah, 3 Sayyidah Asiyah, 4 Sayyidah Maryam. Khadijah, Fatimah, Asiyah, Maryam, 4 awe nu ka surga pangheulana. Lian ti eta can puguh. Rodiah komo. Si Odah jauh. Si Masna aya Masna. Singkom-kom aya. Cedede aya. Cetitin aya wae di mana-mana eta. Tapi insya ampura ulama Banyol insyaallah sarena ge calon surga ieu mah. Ngan anu geus pangheula-heulana hanya 4 wanita yang terjamin, siapa? Khadijah, Fatimah, Asyah dan Maryam. Nah, Rasul berduka karena Khadijah wanita yang tercinta dan paling mulia, begitu salihah dan sabar membantu perjuangan baginda Nabiuna Muhammad. Arasaeun da Rasul ge boga sifat aradul basyariyah, sifat kamanusiaan. Karak ge mamangna maut, disusul Khadijah maut, wanita terbaik ece. Gusti nu agung. Bahkan saking cintanya Rasul terhadap Khadijah, maaf Pak, saat Rasul pernah tidur dengan Bunda Aisyah, tapi di malam hari Rasul memanggil-manggil Khadijah. Bayangkeun ku ece orang dia sare deket salaki ngageruan awe sejen nyerita moal. Jadi roh. Rasul sare jeung Aisyah eta Kanjeng Rasul gundam Khadijah. Bunda Aisyah gumut jeung hudang. Gusti padahal keur sare jeung abdi tapi geuning ngagero-gero teteh Khadijah. Sono meureun ka teteh Khadijah. Aya naon akhlak Siti Khadijah begitu hebat sehingga Rasul tidak bisa melupakannya. Rek dihudangkeun ku kaula, rek ditanya aya akhlak naon rek dituturkeun ku kaula. Tuh Bunda Aisyah mah solehah. Rasul ngagero-gero Khadijah teh teu ambek, tapi justru rek nanyakeun aya sifat naon rek diturut. Ece sare ke salaki ngagero awe sejen uun. Aya uun aya. Diharap deh si uun. Ngamuk pamajikanna eta si Rodiah. Molor jeung aing ingat ka si uun si goblok. Moal teu nyokot cai diseblokeun bener tah henteu? Digugahkeun Gusti hampura aya naon geulis. Hampura Gusti tadi ngagero-gero teteh Khadijah. Nah teu bisa dilupakan teteh Khadijah. Nah tidak bisa Aisyah menggantikan posisi Khadijah dalam hatimu wahai Rasul. Cekanya Rasul gelis, kau punya tempat masing-masing di hadapan dia dalam hatiku. Khadijah punya keistimewaan dan pun punya keistimewaan. Ngan wayahna geulis ulah yang dibandingkeun jeung teteh Khadijah. Sabab lamun rek dijejerkeun sarebu Aisyah, adukeun jeung Siti Khadijah hiji, kaula bakal milih Siti Khadijah tibatan milih sarebu Aisyah. Masya
nyawios Gusti rumaos Teteh Khadijah berjuang ti eno jeung salira ngan ieu mah hoyong tumaros we aya akhlak naon Teteh Khadijah terek diturutan. Khadijah mah isi sajati geulis surti bari jeung ngarti karena kahayang salaki jeung tidak pernah dia melanggar aturan ilahi eta ngaranna isi sajat. Cekolot mah kitu bahasana nu disebut isi sajati nu gumati ibadah ka Gusti turut tumut ka salaki rumeksa tur mawas diri nu laku lampahna sok ati surti geulis Khadijah mah kaula pernah hayang minum cai susu ningali Khadijah sedang sibuk di dapur akhirna kaula inisiatif asup kana kandang kambing sorangan nyokot wadah meresusu kambing sorangan jang diri kaula sabab kaula embung ngaganggu kasibukanna Khadijah. Ternyata Khadijah surti ngarti ngaleret kaula keur meresusu kambing sorangan. Khadijah datang nepak kana panangan kaula bari nyumang bari gumejeng menta hampura Gusti hampura abdi teu uninga salira hayang nyusu non hayang nyusu air susu kambing ayeuna mohon geulis antosan we Gusti di bangku mun ayeuna mah keun ku abdi dipangdamelkeun dipangmereskeun air susu kambing untuk dirimu hayang sabaraha gelas Gusti ku abdi dipangjieunkeun ayeuna keneh. Begitulah surti ngartina Siti Khadijah an beda jeung Khadijah pabuaran mah salaki nyeun kopi sorangan teh atoh sia mah nah eta geuning bisa sia nyeun kopi sorangan ulah titah-titah wae kaing teh pecus mah sorangan beda atuh Masya. Maka ketika tidak ada Khadijah Rasul pun bersedih dan terluka hatinya. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan. Pokoknya masih palen eleh wae. Baja ku si Tasya eleh. Gara-gara giveaway eleh na gara-gara suara itu. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Kalau sudah tiada baru terasa. Masya atuh kumaha teu sedihna Khadijah mah solehah Masya. Malah saat Rasul pulang bekerja, Rasul pulang berdakwah, Rasul disambut dengan senyuman indah. Bari ditawisan langsung sari di pangkuan Khadijah. Rasul pulang berdakwah ka, Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Rasulullah. Langsung dicium leungeun salaki teh. Kecosok salaki datang langsung diciuman. Ilok sama ngenyahu. Salaki datangnya masing-masing maneh mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akang balik neng geus nyaho. Nyaho di mana? Bauna ka ambe. Oh naon bau kungkang sama tibah lauk ya. Rasul mah ditawisan ece ku Bunda Khadijah. Gusti leureuh heula, istirahat heula Gusti. Silakan tidurlah di pangkuanku. Disiaran, dibelai rambut Nabi sampai terlelap tidur dina pangkuan Khadijah. Balik dakwah teh leureuh dina pangkuan pamajikan Rasul mah. Usapan ku Siti Khadijah. Aroto libadunya wa in tola umruhu fanala minad dunya sururan wa an'ama. Sampai Rasul terlelap tidur, Rasul gesare ngecelak cai mata Siti Khadijah karena pipi indahnya Nabi. Kumujeng Rasul cengkat gugah bari tumaros. Lima daya habibi ya rafiq ya babar rahmah. Kunaon geulis permata hati kekasihku kunaon. Kita panggilanna nanya ka pamajikan. Meni permata. Ibu osok sebut permata ku salaki. Sarwana salakna ge geblek gitu. Panggil ka sakali-kali sini permata. Paling molotot naon permata.
Oh peda aing hideung saya menyebut permata oke. Tuh masya kunaon anjeun geulis sedih hirup jeung kaula berjuang kaula tirido anjeun sanes Gusti nyawa abdi jadi tetebus pikeun perjuangan salira abdi ridho Gusti abdi ikhlas berjuang jeung salira ngan ada kekhawatiran dalam hatiku hai Rasul tulangku sudah rapuh rambutku sudah beruban sedangkan perjuanganmu masih panjang kaula mah can regreg anjeun masih berjuang model kieu mah Gusti lamun kaula tiral ti alam dunia ulah kagok berjuang Gusti kalau kau butuh bekal untuk perjuanganmu gali kuburanku ambil tulangnya jual pakai berjuang di jalan Allah masya saduna fid dunya fauzuna fil ukhra bi khadijatal kubra wa fatimataz zahra saduna fid dunya fauzuna fil ukhra بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء اللهم صل وسلم وبارك. Itulah Bunda Khadijah rela memperjuangkan membantu baginda Nabi Muhammad. Bahkan sebelum wafatnya Bunda Khadijah lebih prihatin je manggil Siti Fatimah putrina geulis anak king jemat awaking ka dieu aya naon mama sigana umur mamang geus moalami ai kitu kumaha mama pangwartoskeun ka bapa anjeun Rasulullah bejakeun kitu mama aya kahayang mama teu wantun rek menta secara langsung sieun nyinggung perasaan salaki mama hoyong naon ge diwartoskeun ku Neng Fatimah mama hoyong naon mama masa etik we wasiat ka anjeun bejakeun ka Rasulullah nalika ke mama tilar ti alam dunia mama hayang dikafanan ku sorban Kanjeng Rasul anu pertama kali nampi wahyu ti Gusti Allah nuju di Gua Hiro bejakeun ka bapa anjeun geulis nya mama nya dike diwartoskeun begitulah penghargaan Khadijah terhadap baginda Rasul hayang menta sorban urut oge bebejana lewat anak ece ku embung-embungna ngaberatkeun salaki Ari Khadijah majak mah lain kitu. COD ge tara bebeja. Pesan paket teh ih kumaha HP manehna we kedeung-kedeung paket. Paket. Pokona awas ce lamun pamajikan dia mesen paket teh bebeja ka salaki mun maot dibawa ku JNE mayatna. Bebeja heula ibu. Maka ketika Rasul dibejaan ku Bunda Fatimah ku putrina ayah mamah tos teu aya mamah aya kahayang hoyong naon geulis eta umi teh hoyong ieu ayah hoyong di kapanan ku sorban salira anu tilas nampi wahyu ti Gusti Allah pertama kali di Gua Hiro atuh bikin terluka Kanjeng Rasul hatina geulis Khadijah puputon kembang kadaton panyelekan berang peting teu wae nyantel dina hate ngaet dina ati ngagantung dina jantung sumarambah dina bayah dedeh geulis kunaon saukur hayang sorban urut ge kuat mental lewat anak lain langsung menta ka kaula geulis anjeun berjuang jeung kaula ti mimiti kaula nampi wahyu ti mimiti hirup jeung kaula anjeun nu narima kana kayaan kaula dedeh teuing saukur hayang sorban urut mani kudu bebeja lewat Fatimah geulis ulah dalah sorban geulis dalah anjeun menta nyawa kaula dipikeun ku kaula jang mikadeudeeh ka anjeun begitulah cintana Rasul ka Siti Khadijah Fatimah tong dirilakeun cokot sorban kaula pake bungkus yang umi anjeun barang Siti Fatimah nyandak sorban Kanjeng Rasul sumping malaikat Jibril nyandak kain kafan langsung di surga nyandak 5 kain kafan disodorkeun ka Kanjeng Nabi Assalamualaikum ya Rasulullah Alaikasalam Jibril kunaon Jibril Gusti kaula nyanggakeun panglayad ye kaula nyandak titipan ti Gusti Allah hadiah
jang isi salira bernama Khadijah. Kaula nyandak kain kapan langsung ti surga. Yeuh 5 kain kapan. Jang saha-saha Jibril, hiji jang pamajikan anjeun Khadijah. Nu kadua jang salira jaga Muhammad. Nu katilu jang minantu anjeun Ali. Nu kaopat jang Fatimah putri anjeun. Nu kalima jang Hasan incu anjeun. Cek Kanjeng Rasul teh Jibril, hiji deui atuh kurang saha incu kaula Husain moal dibere kitu kain kafan. Hampura Muhammad, Husain ditakdirkeun maut moal dikapanan sabab Husain bakal mati syahid dibunuh. Husain mah mautna oge Gusti. Bayangkeun ujian keur Nabi, mamangna maut, Khadijah maut. Ketika Bunda Khadijah maut, di bejaan incuna oge bakal maut. Bahkan mautna ieu incuna bernama Husain, lain maut seperti urang jalma biasa, tapi maut terbunuh syahid teu dibere kain kapan. Ibu lamun cek gambaran sifat kamanusa biasaan, lamun model kos kitu hatina sedih ta moal? Sedih moal? Sedih. Ngan Rasul marido kana papasten ti Gusti. Ku tahu rumus dunia semua harus berpisah, tetapi ku mohon kuatkan. Bantuan tinggallah doang ya. Bukan aku mengingkari apa yang telah terjadi, tetapi ku mohon tangguhkan. Gitu aing ngapakeun saminggu tah lagu aja. Maka sumrahna Kanjeng Rasul ka Gusti Allah, maka di dieu Rasul dibubungah tina kasedihna. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Orang yang bertawakal sumrah hirupna ka Gusti Allah, maka Allah bakal mere jalan keluar ka anjeunna. Allah miwarang malaikat Jibril jangan bubungah Kanjeng Nabi pikeun Isra Mi'raj. Tujuan utamanya dalam Quran surah Al-Isra dicaritakeun linuriyahu min ayat, akan kami perlihatkan tanda-tanda kebesaran kami. Maka Kanjeng Rasul diberangkatkeun bae Isra Mi'raj. Di mana mangkatna? Minal Masjidil kamana ilal Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ti masjid ka masjid, lain ti imah ka imah ka, lain ti kafe ka kafe, lain ti migacuan ka migacuan. Ini kuat rempeg na migacuan eta parkiran man hese. Masya ternyata berangkat setar Isra teh ti Masjidil Haram ka Masjidil, ti masjid ka masjid ka. Ieu teh pelajaran jang urang umatna. Ieu tempat nu mulia, perjalanan anu mulia, berangkat di tempat mulia bernama masjid. Tong loba ninggalkeun masjid, sing daek ngahirup-hirup masjid, sing getol ngamakmurkeun Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Artosna wallahu alam bil murad. Sesungguhnya orang-orang yang mau memakmurkan masjidnya Allah ialah orang-orang yang beriman kepada Allah. Maka tingali Masjid Irsyadul Ibad, megah luar biasa, saking sederhana tapi terlihat mewah. Alhamdulillah. Tinggal dimakmurkeun ti masjid ka masjid. Tempat yang paling mulia di alam dunia adalah maka cekolot baheula maka ulama rada resep kana seni Sunda. Di seni Sunda teh aya pagelaran wayang golek. Eta lamun dalang keur muka pagelaran wayang, kula ningali jeung ngadenge ternyata eta dalang miwarang urang datang ke tempat anu indah dan megah, tapi dalam artian indah megah telan bentukna tapi derajat kamuliaanana dalam kurung adalah masjid dan musola. Kumaha bahasana? Kieu bahasa dalang munita urang ka masjid. Gedung duhur ya kali samun pagulingan ya sepi ting trim pepetetan samya murad balingbing lan jeruk manis praktung tem
tihin pinasti pelambang sineka maneka warnaya maneka warna moal diteruskeun bisi ngararambe kita ceramah malah ngadalang eta teh gedung duhur teh dalam kurung masjid naon maksud gedung duhur teh hiji gedung anu luhur darajat kamuliaanana lain hotel lain bangunan imah megah tapi masjid nah kitu masjid mulia jelas mulyana mana buktina uing hayang nanya ka orang pabuaran orang pada suka ari orang dieu anu head menang teu cicing di masjid anu junub menang teu cicing di masjid ngajuru di jero masjid menang teu henteu lamun geus karasa geura lumpat keluar teu meunang sabab masjid tempat anu luhur darajat kamuliaan nana urang boga imah najan megah mewah hampura anu head menang teu cicing di imah nu junub menang teu di imah heuh pan junuban di imah meureunna anu ngajuru menang teu di imah menang naon maksudna sehebat apapun rumah kita tidak akan pernah mengalahkan kemuliaan masjid maka ka hampura geura baralik salatna ulah di imah bae salatna di masjid deui utara ka masjid makmurkeun masjidna naon sababna pepetetan samya murag cekolot teh bakal menang rahmat Allah saha nu menang rahmat Allah teh balingbing lan jeruk manis balingbing buah anu boga encongona 5 maksudna jalma nu bakal menang rahmat Allah teh balingbing congona 5 jalma-jalma anu daek datang ka masjid salat berjamaah 5 waktu kadang-kadang rojaban unggal tahun muludan unggal tahun ka masjidna teh kumaha usum teh daek rada rame poe Jumat hungkul bener teu atawa unggal poena rada rame nu genah hungkul cek nafsuna salat maghrib rame tah biasa da sedeng eta mah waktu standarisasi jang ibadah maghrib 3 jajar bagian menu hese mah subuh eta 3-an ngajajar lagi aki-aki hungkul lah imah para hadarek hadayana muni ngakon waos kantun 3 mangga nu teu acan hararudang geura hararudang ai geus hudang mah pek geura salare deui endeu hudangkeun atuh datang adzan subuh teu beres nepi ka lohor poho ujungna cek batur teh naon mbah naon teh salat ge teu naon atuh balik deui nya salat oge cek pamajikan ka salat teh balik deui teu salat ge teu naon punya sate luan di masjid aki-aki kabeh hayo qomat goblok sia nu adzan sia nu qomat kalah qomat aki-aki geus eueuh suaraan Allahu akbar asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayalah shalah hayalah falah sorodot sampingna morosot alah sarung aing leueur rahmat goblok kodok mati si sholah kodok mati si sholah Allahu akbar la ilaha illallah kamana saruh aing ya Allah kudu dicekelan ku manehanana ajak mamam teh hayo sia nu qomat kagok sia nu imam goblok emang surga mah jang aing doang eta imam umur geus ka mana karep Allahu akbar inna sholati manuk sisuki ti baheula eta bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir-rahim cek mamum teh dolin bah tila kana dolin 1 jam kemudian ghairil maghdubi alaihim waladdallin
itu kang duaan ampun sebut ampun rewas si aki-aki. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin aki-aki Allah Yasin Fatihah ke sajam komo maca Yasin. Wah beres lohor ya subuh ajak imam Allah aing kaceplosan goblok mangkaning aing teu apal Yasin. Sahapalna we geus kagok lah. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratal ladzina an'amta alaihim. Balik deui kana dol ini. Masya lain ngaledek edukasi geura siapkeun regenerasi insya Subhanul Yaum Rijalul God santri pemuda di zaman sekarang gambaran pemimpin di masa yang akan lain saukur mimpin negara nu hese memimpin agama lain saukur mimpin dina dunia tapi mimpin dina keakhiratan neangan pemimpin dunia mah babari pencalonan RT pencalonan RW pencalonan lurah parebut bari geus marampuh pisah sadayana tapi tingali pengganti imam masjid dan musola harares maka kitu regenerasi siapkeun kembali ke masjid insya berangkat di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dina kitab Bainama kitab Dardir karangan Syekh Nawawi Tarara Banten dicarioskeun Kanjeng Nabi eta di perjalanan diajak liren istirahat dina sakedap dina waktos jeung tempatna ngan 5 tempat Rasul berhenti. Yang pertama Rasul berhenti di tanah Thayyibah kota Yasrib yang sekarang kita kenal menjadi kota Madinah. Barang aya luhureun tanah Thayyibah malaikat Jibril ngandika ka Kanjeng Nabi ya Rasulullah naskutu fi hadal makan Gusti Rasul urang liren heula sakedap di tempat ieu lima daya Jibril istirahat heula we sakedap mah Gusti sok netepan di dieu Rasul salat sunnah 2 rakaat berangkat lagi Rasul di perjalanan ditanya oleh malaikat Jibril ya Rasulullah tahukah engkau tadi salat di mana teu apal Jibril kau tadi salat di tanah Thayyibah kota Yasrib tempat kelak engkau akan hijrah. Ternyata ibu saencan hijrah Rasul geus dibejaan memehna bakal dihijrahkeun ku Allah 1 tahun setelah Isra Mi'raj Rasul ku Allah dihijrahkeun naon pelajaranna tina perkara ieu perjalanan ieu jang urang umat Kanjeng Rasul berarti urang kudu bisa diajar nyawang mangsa nu bakal datang naon maksudna urang ge kos Nabi pasti bakal ngalaman hijrah moal sote hijrah ti Maja ka Bogor moal sote hijrah ti Bogor ka Maja tapi bisa wae orang Maja hijrah ka Bogor bisa wae orang Bogor hijrah ka Maja bisa tante bisa tapi eta hijrah hanya sekedar mungkin saja buah-buah orang Maja menangkan orang Bogor bisa pindah ke Bogor gitu benar tapi bisa wae orang Maja ulama lain kiai anak ulama kabogona orang Pabuaran nikahna geri di Pabuaran moal pindah berarti cek saha ngaran manusia pasti kabeh dibere kala ngalaman ngaranna pindah ti mana urang geus kok ngalaman hijrah baheula hijrahna urang ti ana alam ruh kana alam butun hijrah di ti alam butun ka alam dunia pasti bakal hijrah selanjutnya ti alam dunia ka alam barzah maot tamual urang sadayana eta maut mungkin atau pasti mungkin atau pasti maka sebelum hijrah itu datang persiapkan naon persiapan urang jang jaga hijrah ke alam barzah wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa dan berbekalah kalian sebaik-baiknya bekal adalah takwa ka Allah subhanahu di dunia mangan saukur ngumbara cekolot urang ge baheula aya lumut tina batu aya kuya di muara kedah tumut kana waktu di dunia ukur ngumbara di dunia ukur Rasul can hijrah di bejaan ku malaikat Jibril bakal hijrah ke kota Yasrib dan hijrah pun terjadi 1 tahun setelah Isra Mi'raj meureun urang kitu ge sarua encan hijrah da pasti bakal hijrah urang can maut tapi pasti bakal maut mudah-mudahan urang maut husnul khotimah amin maka cekolot baheula geuning aya lagu pangeling-eling maut cincang keling manuk cingkleng mah da cindeuteun los
tos kakolong Bapak Satarma. Eta lagu Sundanya lain salagu-laguna ka kolot mah nyeun lagu ge manfaat. Cincang kelincing urang pada suka, urang Pabuaran, urang Banten jeung simkuring hayu babarengan urang geura areling, geura aribadah, urang jeung peuting kadatu ngapi ngajaring, ulah hirup lang-lang ling sing sering hudang ti peuting Bapak Jaro Dudi anu bager. Pak Jaro keur aing ceramah di Kampung Rojab mah disawer, piraku di pada suka eueuh nu nyawer. Bapak Jaro anu mana dedeh teuing geuning Bapak Jaro aya di luhur panggung, nuhun Pak Jaro hirupna sing barokah amin. Piraku Jaro nyawer RT Herman henteu Pak RT Herman anu mana gerak ka hareup heula Pak RT Herman anu mana eta anu bisi Pak RT Herman teu mawa duit bisa nginjem ka Jaro heula. Bapak RT nuhun Pak RT. Piraku RT Herman mere RT Sunari teu mere mah atuh pikeungeun teuing RT Sunari anu mana eta anu RT Sunari gerak ka hareup ye ti koro aing geus rek pegat. RT bisi teu mawa duit mah nginjem ka RT Herman. Engke balik acara geura bayar Pak RT Sunari anu kasep anu bager gerak ka hareup heula anu mana eta anu bisi RT Sunari mung maju mah atuh baturan ku Bapak Abidin. Pak Abidin panitia anu bager anu kasep gerak ka hareup Pak Abidin lamun teu kareup moal dituluikeun aing ceramah ieu anu mana eta anu keur ngodok kana kantongna keur ngilikan atempuan gua hidunya deh cek aing datang nuhun. Masya Allah nuhun yes. Kumaha we aing neangan tambahan. Ini sebelah aku DP. Heureuy ahnya. Atur nuhun akang Pak RT nuhun Pak Jaro nuhun mudah-mudahan sing barokah amin. Kula mah heureuy doang nya nya diberen tarima ku aing. Nuhun. Naon saja aya. Iya emak naon ieu hayang nyawer cenah emak. Mah haji naon? Hah? Mah Haji Cia heueuh, Mah Haji. Duh Masya Allah. Ngelehkeun Jaro Mah Haji. Aduh nuhun Mah Haji. Mah Haji nuhun. Mah Haji nuhun nya Mah Haji. Mah Haji nuhun. Amin. Anak kula di rumah sakit. Sana mi naomi? Ahmad Nasai. Ahmad Nasai mudah-mudahan sing diamankeun ku Allah. Hinja. Insyaallah mudah-mudahan mi loba doanya mah nya sing damangnya. Amin ya Allah ya robbal alamin. Mantap. Aduh mak nuhun mak izin weuing mak. Geuning Bapak Bidin ge maju. Bapak Bidin anu bager anu kasep atur nuhun Pak Bidin kuat bebeakan kaya jeung warna oren-orena dibikeun nuhun Pak Bidin. Masya Allah mak nuhun mahnya putrana nu teu damang khususna atuh umumna orang di nu teu damang sing diangkat panjawata ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya robbal alamin. Jamaah nu muyakeun ku Allah Subhanahu wa taala eta geuning kitu paribasa kolot sing sering hudang tip tapi katengil ku kula ieu ibu-ibu balalager bapak-bapak karasep mudaki mah tukang hudang jam 3 ki hungkul geus ki mah eta hees anak buah surip ieu eta Masya Allah. Tapi mudah-mudahan orang bisa diajar hudang ti peuting. Amin. Ibad
sabab isuk jaganing pageto manuk cingkleng bakal los ka kolong. Naon maksad ruh nu aya dina awak urang bakal lepas ninggalkeun jasad urang. Jasad tanpa ruh hina teu aya rupa. Bener tah henteu? Badan pun tak berharga, sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam, secepatnya jasad dipendam, karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Memeh ruh ninggalkeun nyawa, ninggalkeun awak urang. Mudah-mudahan urang sadayana diberikan kesempatan taubat ka Gusti Allah. Amin. Kaduhung kaliwat langkung henteu nyembah mahda kayang agung. Syakarat nyerina langkung urang teh teu meunang embung. Mudah-mudahan husnul khotimah sadayana. Amin. Berangkat dari Kanjeng Nabi neraskeun perjalanan. Di perjalanan Kanjeng Nabi ditinggalikeun hal-hal yang begitu takjub pikeun picontoheun urang. Di antarana Kanjeng Nabi ditinggalikeun ece, akang, bapak, ibu, aya sakelompok manusia nu ngaurkeun satu kali benih pepelakan barang diaurkeun eta pepelakan langsung jadi harita keneh, beres jadi langsung dipanen harita keneh, beres dipanen tanpa melak dadak sakala eta panenan jadi deui, dipanen deui jadi deui, dipanen jadi. Man haula'i ya Jibril, ari itu contoh jalma model kos kumaha wahai Jibril? Eta teh contoh pibakaleun umat-umat anjeun keneh Gusti. Nu model kumaha kelompok jalma nu kumaha eta teh? Al mujahiduna fisabilillah, mereka lah orang-orang yang mau berjuang berjihad di jalan Gusti. Jihad ku nyawana, mun nyawa dibutuhkeun pikeun melaan agama nusa jeung bangsa. Tong kudu nyaah melaan agama nusa jeung bangsa, kalaupun nyawa harus terlepas daripada raga. Pan urang mah lain keur perang, lamun lain keur perang berarti lain nyawa urang pake jihad dina poe ayeuna. Yuk nu boga harta bi amwalihim kalawan harta bandana, sodakokeun harta di jalan Gusti Allah Subhanahu. Datang panitia mulu dan rojaban gera tambahan gera bantuan, aya proposal pikeun masjid pasantren gera bantuan gera tambahan insya. Eta jalma-jalma nu model kitu bagaikan menanam satu kali panennya berkali-kali. Ayatna majaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Artosa wallahu alam bil murad. Siapa orang yang mengeluarkan satu kebaikan maka baginya 10 balasan. Hiji kaalusan dibayar ku Allah pasti 10 balasan. Eta teh punten pangsa eutik-eutikna balasan ti Gusti Allah hiji dikali 10. Bahkan dina hadis Kanjeng Nabi mah aya keutamaan-keutamaan dina bab sedekah. Sedekah di bulan Rajab bisa dibayar hiji dikali 70. Bulan Sya'ban hiji dibayar kali 700. Bulan Ramadan hiji dikali 7.000. Insya anguing mata boga harta banda kudu juang kukumaha, berjuanglah dengan tenaga. Ieu mata boga tenaga, berjuanglah dengan doa dan pikiranmu. Ieu mata boga pikiran ka rumah sakit isukan. Tuh berangkat deh Kanjeng Nabi. Di perjalanan ditinggalikeun deui ku Gusti Allah. Aya kejadian yang menjadikan miris manahna Kanjeng Nabi. Aya hiji malaikat anu mawa dua nampan, hiji belah katuhu pandangan malaikat mawa nampan di surga eusina daging lezat nikmat yang ada dalam surga. Nu belah kencan nampan ieu daging busuk nu datang tina neraka disodorkeun kana hiji lalaki. Barang ditingali ku Kanjeng Nabi ternyata ieu lalaki ngadahar nampan anu busuk dagingna nu kaluar tina neraka. Cek malaikat Jibril teh, Gusti tingali, mohon Jibril katingali, mahua Jibril saha itu lalaki Jibril? Umat salira Gusti. Umat kaula nu mana Jibril? Eta lalaki ku bodoh-bodoh teuing
ku boloon-boloon teuing eta lalaki disuguhan daging anu ngeunah tina surga malah ngadahar daging anu bau busuk tina neraka. Naon dosana Jibril ke di dunia eta lalaki? Gusti, eta gambaran dosa seorang laki-laki yang di alam dunia geus boga pamajikan nu halal manehna ngadahar atawa naon jajan di luar make awe nu haram pikeun dirina saling bersih. Awas pamajikan teh halal ger baranja jajan di luar nu haram. Ah cenah pamajikan ge geundeuh kiai lah. Pamajikan mah geundeuh ku masalah salaki mere modal jang dangdan pasti beungeutna al. Mah bagus pamajikan hayang mere duit tar atuh hes. Cantik itu mahal bos. Betul Bu? Wanita itu mohon maaf lain teu bisa dangdanan meureun hiji eueuh jang meuli make cenah aya jang meuli make up anggar teh dekeun dangdang mungkin baginya sudah tidak berarti dirinya pribadi kesenangan dirinya pribadi yang ada pada dalam seorang istri nu penting anak jeung salaki kaurusan imah karawatan bener tah henteu maka ulah sok nyalahkeun teuing ka pamajikan Kang geus we geundeuh-geundeuh ke halal eta mah ngeunah di surga. Atuh kitu-kitu ting make foto Krisdayanti kusana beungeutna atuh. Masya berangkat teh Kanjeng Nabi di perjalanan ditembongkeun ku Gusti Allah aya wanoja nu geulis ka bina-bina sarileutik mantak irut kana ati giginya berderet bagaikan mutiara bibirnya basah bagaikan mangga muda geulis kawanti-wanti endah warna geulis bawang aja di endah bawa ti kudrat pamenteunang ngadaun seueur bibi ipis juruk sapasi gadonang dosa potong pangamul kumu hadis tanggal jaran pae mun ditilik ti gigir anjay disawang ti tukang ditetep ti hareup sarina leutik mata kirut kana ati giginya berderet bagaikan mutiara bibirnya basah bagaikan mangga muda masya ngan hanjakal eta awewe ece tina beheung kana dampas suku saukur kulit jeung tulang eueuh dagingan mahia Jibril saha itu awewe Jibril ai beungeut mani alus mani endah kos purnama Jibril ngan kunaon awakna ruksak Jibril eta awewe sugan tilok salat Gusti ulah waka salat anu wajib 5 waktu nyana mah Gusti lamun keur sehat bari jeung suci qobliyah ba'diyah duha tahajud sunnah dilaksanakeun Gusti sugan ata awewe Jibril can munggah haji 5 kali munggah haji nage Gusti Haji Muhyiddin mah eleh Haji Muhyiddin mana Jibril tukang bubur naik haji Gusti eta mah eueuh na kitabna mah aing nambahan saeutik Jibril sugan tara puasa eta awe nepi ka disiksa awak ruksak kitu Gusti ulah waka bulan Ramadan satungtung suci dirina Senin Kamis tara tinggaleun Gusti sugan tara daek ngaji jeung kiai maehna eta Jibril Gusti ngajina panggetolna si eta mah mun mangkat Minggu tara balik can Sabtu mah atuh geuning disiksa ku Allah Jibril ari salat osok puasa osok ngaji osok kunaon atuh bogaeun dosa Gusti naon dosana Jibril eta awewe keur di alam dunia tilok daekeun maturan salaki lamun keur daharan Gusti aya nu kitu aya ibu-ibu hanjakal aing dihareup sok aya nu ngantep salaki dahar nyuk sorangan aya anjay aya apa loba awas ece surga bagi seorang istri syaratnya 3 hiji baktos ka Allah jeung Rasul jeung ka Rasul nu katilu jeung ka salaki asalakina bahkan ibadah-ibadah ibu membongakeun salaki ngabagjakeun salaki eta lain pahala nu leutik ece lamun awewe daek nyium tarang salaki pahalana sarwa jeung nyium hajar aswad komo mun salakina hideung mah anggap we boga Ka'bah di imah tos wasubut teh kecrok bari tawaf labbaik Allahumma labbaik incar ku sia hideungna labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la syarika lak bismillahi Allahu akbar salakina huai wah pamajikana utah bau jigong hajar aswad teh lamun daek
naik awewe nyium pipi salaki pahalana salat jeung maca Quran masya lamun daek nyeuseukeun baju salaki ece sahlai baju 1000 dosa leutik muruluk ku Allah dibersihkeun alhamdulillah. Lamun daek nyoguan cai sagelas ka salaki sarua jeung salat sunah 200 rakaat komo mun mere saember mah atuh lak-lak ku salaki naik kitu mahnya kade teh mah nyungkun lain nyuguhan saember mah masya. Jadi ibu hampura sehebat-hebatnya seorang isi ibadah ka Gusti lamun loba lalawara ka salaki tetep moal sampurna jaga di hareupeun Allah. Cing kahade geura bakti ka salaki insya. Mohon salaki ibu datang papageun dugi ka lawang jumput ku hate anu senang baritanya nah akang damang osok ketara sabada teuing sama salaki balik sabodo seterek balik itu bodo amat mau dari ieu teu balik oge paling oge ulah kitu ka salaki mah dorak mana tugas tatuluy bukaan bajuna kipasan atuh awakna lapan eta kesangna baritanya naon kahayangna oco ketara cabodot ampun padahal mataros ku ece salaki balik gawe teh naha akang bade ibak hola naha akang bade mamho naha akang bade bobo neng mah pasti sadia osok tara gelo ese naon osok na atuh aing bilang bara salaki balik teh sambut dengan senyuman dan lagu indah ha cium leungeunna tarik sorbana hamko hamise curalo tilme kahitam cutfalo bukan kaos na hamakele hona jaen adur tumse hona jaen fas ao gale silagalo fas ao gale silagalo tanya kang rek mandi mua mun mandi rek cai tista cai haneut apa ngagolak wae caina gitu taros ku ece tanya akang dahar hayang jeung naon poe ayeuna salakina nembalan ngalanon nuruskeun laguna tempe digoreng tahu dioseng lalabna bonteng asina geheng tambahan sayur kangkung dalau kena ge tutung geura bawa ka saung bisika buru pundung tong poho ngadoa Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar hamko hamise nugele masya osok itu osok tilok panurang mahnya masya berangkat teh Kanjeng Rasul tempat nu kadua ngaranna Sajaratu Musa aya naon jeung aya saha di dinya teh eta Sajaratu Musa teh pohon peninggalan Nabi Musa alaihi maksud hikmah jang urang umat Rasul naon nu hadir rojaban penting ayeuna begitu singkatnya begitu pesat cepatnya perjalanan Isra Mi'raj Allah tetap
ngajarkeun ka Rasul, pikeun ka umatna urang sadaya, jangan pernah tinggalkan, jangan kau langkahi, jangan pernah kau lupakan tempat-tempat bersejarah. Kau jauh-jauh teuing urang maka sejarah hirup urang we mana nu tilu, hiji ayana urang saha indung jeung bab. Ulah sampai urang doraka kalau jadi indung jeung bapak. Ridallah fi ridal walidain wasutullahi fi suhtil walidaini. Ridona Allah gumantung ridho kedua orang tua, murkana Allah tergantung murkana kedua orang tua. Maka kahade kasep bager hidup ulah sok nganyeri hate indung jeung. Nu kadua singkat karena sudah malam, geus sajam lebih 15 menit biasana saja mun leuwih lembur aya hitunganna. Nu kadua sejarah ayana bangsa negara Republik Indonesia. Ieu negara teh lain pamere penjajah, ieu negara teh hasil juang para pahlawan. Bagi orang tua kita, hidup mulia atau mati syahid. Mun cek bahasa kasarna mah punten jamaah, merdeka atau mati. Mun teu mati aing kudu merdeka, lamun teu merdeka mata mending kena aing mati. Yeuh kolot urang teh pahlawan geus mere kana ieu negara, tinggal urang nu neruskeun. Jangan pernah kau rusak dan hancurkan ieu negara dengan pergaulan-pergaulan bebas. Naudzu aina loba budak-budak sakola naudzubillah anu geus berani berbuat senonoh. Viral banyak mau disebutkeun daerahna kode etik teu meunang ka ngan aya we kabar beritana. Budak SMP di WC masjid, Pak. Tuh geus seuri geus nyaho berarti kitu mah. Semua teruskeun waing bahaya ka dituna eta. Intinya jangan kau rusak negara dengan seperti itu. Dengan para korupsina, dengan minuman kerasna, batu es dikeletukan. Minuman keras KHD, terjerat anak muda sekarang dengan perjudian yang online. Bener teu? Budak ngora ayeuna judi online, indungna pinjaman online. Hati-hati eta teh sarua we urang ngancurkeun kana negara. Sabab naon tina hal-hal kos kitu jadina pacongcegan. Tuh terjadi pannya punten daerahna ge moal disebutkeun ku kula aya gara-gara hutang pinjol ngan saukur 11 juta rupana pamajikanna digorok, anakna dicekek, maehna ge bunuh diri. Ieu teh taon lain tanpa sebab karusakan nu aya pedah urang naon geus teu bisa mencintai kana negara. Naudzu. Nu katilu ayana agama, ayana urang menang diajar ti saha ti guru-guru urang. Ulah sok marohokeun tah ka kiai lembur teh hampura. Kula mah datang sataun ngan sakali, ka kula mah biasa-biasa saja. Kula teu bungah orang dicarium leungeun ka kula, lempang kuat dikawal kula, tapi giliran kiai setempat lewat teu ditanya-tanya acan panaina mah. Bener tah henteu? Mun orang dia maot kula mah cilok datang, poro komo nyolatkeun oge moal ka hati aing jauh-jauh ka dieu. Tapi pan anggar baik kiai-kiai setempat di dia nu ngajarkeun wudu, nu ngajarkeun salat, kula mah moal lain hampura, lain teu bisa ampun paron lain agul ku payung butut. Ai di lembur mah kula ge aya jang bab kos kitu mah. Tapi pan ngan dibere waktu ku panitia ngan sajam paling jauh sajam setengah. Lamun ngabahas leutik tentang salat ge nu bakal jelas, dibuka bab wudu ge da bakal lila, maka geus aya tugasna para kiai di dieu. Eta nu kudu disugemakeun ku urang mah, eta nu kudu dimulyakeun ku urang mah. Lain ka kiai nu jauh urang bisa ngamulyakeun. Tapi kiai nu deket kurang teu dihargaan pisan. Benar tah henteu? Kahade ibunya tah henteu ka kiai. Nyah mere dia mah ge nyaho. Nya tah henteu? Sok hargai para kiai, para ajangan. Non sababna moal bisa urang ngahirup ieu nikmatna agama tanpa perjuangan mereka. Al ulama warasatul anbiya, ulama itu pewarisna para nabina Allah. Punten kula mah teu bunga-bunga teuing hampura, kula mah hadir mode koski kuat ngarebu ratusan jamaah halal hadir lain. Da koski mah hadirna ge punten ibu jamaah saya hukum hadir tablik akbar masa ukur fardu kifayah. Nu penting aya nu hadir sebagian gugur dosa kabehna. Ibu arawuh ge kajeun aing mah nu penting Pak Abidin, Pak RT, Pak Jaro aing mah jeung bendahara masjid kudu aya tah hadir di dieu. Kitu maksud aing teh. Nu paling wajib mah eta fardu ain, ngaji fikih, ngaji tauhid anu diajarkeun ku guru-guru urang di dieu. Muka ngabalad rek sapinah kana fikihna rek riyadu badiah ka rek fatul muina ngabalad rek tijana rek kifatul awamna ngabalad rek kitab tasawuf naonna ngabalad buka kitab sulamut taufikna ieu naon eta nu jang bekal urang mah kos kieu mah mode penceramah masa ukur idhorul surur neuneun kadeudeuh nunda kanyaah kula masa ukur mere kabungah be sakakali mudah-mudahan datangna kula kadir bareng jeung hidayah Allah beres ieu acara nutara ngaji sing garatol kana ngaji amin nutara ibadah sing rajin kana ibadah amin ya Allah ya Rabbal
eta sejarah ayana agama saha ti Nabi baheula diteruskeun ku para ulama. Ayeuna estafet ulama adalah para santri. Geus banyak orang yang menghinakan kiai dan santri. Naudzu. Berangkat dari kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tempat katilu ngaranna Rasul eureun Bukit Tursina, tempat di mana turunnya kitab Taurat. Ulah jararauh ti majlis salim, ulah jararauh tina tempat ilmu, sabab ilmu adalah cahaya. Lempang di poek tanpa cahaya bedituna urang bakal cilaka, najan teu cilaka urang bakal sasar. Fakuluman bi ghairi ilmi ya'malu amaluhu mardudatun latukbalu. Sahajalma ibadah teu make ilmu, tangtu etang ibadahna ditolak moal katimu. Maksudna ibadah mah ibadah tapi carang, ibadah mah ibadah tapi eueuh pisampereunana. Anak itu bawa-bawa urang jauh ti ulama, urang ibadah teu make ilmuna. Naudzu. Di tempat keempat yaitu Baitul Amin, tempat lahirnya Nabi Isa alaihis. Begitu singkat cepatnya perjuangan kanjeng Nabi saat perjalanan Isra Mi'raj, tapi berhenti di tempat bersejarah di mana lahirnya seorang Nabi bernama Isa alaihissalam yang dilahirkan tanpa bantuan manusia, sebab tuduhan-tuduhan terhadap Siti Maryam. Siti Maryam menghamil hasil zina, Siti Maryam hamil tanpa suami, maka disitulah perjuangan seorang ibu. Adulah jer ngalahirkeun Nabi Isa alaihissalam. Maksudna ieu sing bisa ngahargaan kudu jadi indung tangkal rahayu, bapak tangkal darajat. Indung eta luar biasa ngorbankeun nyawa pikeun ngalahirkeun urang sadayana. Mudah-mudahan ibu-ibu sing pararanjang umurna. Kajian batur geus maot irma ulah hirup sorangan terus. Tuh sampai ke 5 tempat yaitu Masjidil Aqsa. Mi'raj ka Allah, hasil mi'rajna nyatana kewajiban salat 5 waktu. Allahu Akbar. Sidak kesinu tunggal anak tinggalan boten tinggal anak dangulan boten dangu. Ngarti henteu? Aing ge sarua teu ngarti eta. Maksudna naon? Sidak teh nundaleungeun dina patuangan mazhab Syafi'i, luhureun bujel handapun dada ngaranna sidakep. Naon sidakep teh bahasa Sunda, boga arti aya. Naon artina sidakep teh? Sida sing nepi ke beunang. Nepi beunang naonna? Nyekelna. Nyekel naon? Awakna. Awak sa? Awak sorangan. Kunaon? Sabab lamun salat nyekel awak batur teu sah salatna. Sok jajal ka salat di masjid. Allahu Akbar. Kan awak batur cekel we awak sia sorangan. Ulah sok nyekel awak batur. Maksudna naon? Hirup masing lobang ngirik-ngiring ngaraga-praga, ukur badan sakujur ulah loba teuing ukur bat. Anak tinggalan boten tinggal, kalau ada yang terlihat jangan pernah dilihat. Beres salat ulah sok neuleuh aya lain deuleunana. Perkara dunia lihatlah engkau ke bawah agar engkau dijadikan hamba yang bersyukur. Kalau dunia melihat ke atas semua genah hirup di dunia teh. Moal aya puasna nafsu mah. Boga motor, nempo mobil atuh eungap kana dada. Boga mobil euy. Boga mobil, nempo mobil lebih bagus, lebih eungap di kana dada. Namun boga mobil, nempona kana motor, insyaallah bakal syukur. Gusti nuhun. Boga kendaraan roda 4, sederhana tapi bahagia, apan sangarana. Mobil 1 juta umat, komo batur mah kakarak boga motor. Cek boga motor teh nuhun, Gusti boga motor. Daripada batur mah sapeda. Cek nu gablek sapeda teh nuhun, Gusti boga sapeda ge lumayan we daripada leumpang. Cek nu leumpang daripada pengkor, Gusti. Cek nu pengkor mending pengkor daripada paeh. Cek nu paeh mending paeh daripada hirup dosa wae tuh. Tapi lamun ningalina ka luhur moal aya rasa syukur. Eungap balik ngaji lain menang ilmu tapi nambah nafsu. Balik ngaji ngadat ka salaki. Emang nage boga salaki teh teu mikir ieu mah. Kunaon mengaji balik ngaji teh amuk-amukan. Teu boga perasaan salaki teh. Aya eta yang pamajikan gatong ngaji. Tapi teu gablek malikeun baju seragam aja. Aisyah emang sakola ngaji kudu make seragam. Mantak cek aing ge gaul belegug. Ayeuna mah tiap majlis salim seragamna rupa-rupa aja teh. Salikeun mah paru-paru aing nyaho. Rupa-rupa kumaha? Macem-macem baju seragam nu ngajadikeun mamajikan semangat ngaji. Paing dibelikeun aya poe Senin kumaha? Poe Senin mah koneng. Poe Salasa bodas. Poe Rebo hejo, poe Kamis tungtungna make rarawis.
Poe Jumat tengahna genat-genat, poe Sabtu abu-abu, poe Minggu ungu, ai baju masya. Aing mah deung deui. Abah mikirna boga lalaki teh. Batur mangaji mah senang, wah beban. Penceramah ki balap muda di Bogor, di samping ceramah sok diselangan ku umur. Ai gitu. Nu gablek duit mah kaciri seurina mani lepas. Hari masya. Saya seuri apa bengek belegu. Era aing mah rek seuri oge. Era kunaon. Batur mah seuri oge aya nu ngagayot tina beungna. Naon kongkorong belegu. Hari masya. Aing mah hapur deui. Pokona mah aing teu narima hirup kieu wae. Ayang berubah belegu. Jadi naon Pokemon. Sing bener. Ayang ngalaman hirup pas batur buncilet loba duit hur kota gede dunya bro dipantau buru di jutaan ke tengah imah gedong sigrong hari dangung resep nemong digigir gara simer di tukang kolam renang. Ayang benger. Pirang bara muka ke lawang pantau geplak tuh gablek. Aing mah tiba lah muka ke lawang pantau culak cileuk ka masyarakat heula. Kunaon bisi aya tatangga nu ngadengi suara pantau urang malarat. Geus aya nama naon urang salat duaan. Hayu siap salat duaan salaki dihareup pamajikan di tukang beres salat salakina ngadoa ya arhamar rahimin arhamna ditepak ku pamajikan akang aya naon geulis izinkan malam ini aku yang berdoa. Kunaon siapa ngadoa tilok diijabah belegu. Meniki itu kasalaki teh buktina barang sakwae akang mundur. Kunaon pergantian pemain. Aisyah bisa ngadoa kieu muridna Amah Haji Hanafi ya mah. Cak Amah Haji lamun ngadoa yang diijabah kudu sungguh-sungguh dina mentana. Bukti kesungguhannya apa sayang? Teteskan air mata. Cerik ngadoa teh. Kunaon kudu cerik? Budak minta duit bari cerik dibere. Tapi bener. Kumaha sangkan bisa cerik? Kudu ngarti kana doa anu dibaca. Robbana hartosna naon atina hartosna naon. Kunaon kudu kaharti supaya karasa. Lamun geus karasa bakal rumasa gampang ngaluarkeun cai mata. Panaka mah teu bisa bahasa Arab. Ku Sunda we ngadoana. Emang menang ngadoa ku Sunda. Menang Kang. Rek bahasa naon ka Allah mah uninga kana hayang makhlukna. Daripada akar robbana teu kaharti ku sorangan. Agak tara ngomong wae atuh. Sia ge ngajak ngobrol wae beleguk. Aka siap. Oke. Amin ya Kak. Arek tenang. Bari cerik kumangke aing cerik nama. Majikanana mewek sorangan. Ya Allah. Ya Rabbana. Salah kena ngintip. Wah bener mewek. Tangga goda wae beleguk. Ulangi deui ya Allah digodam ieu mah. Si gelo eta doa ulangi deui kumang ulangina eta. Ya Allah ya Rob. Dipikir dibulak-balik. Cek salakina aing kakara kana ngadoa kieu. Dipapai dirasa-rasa. Bener ya Allah abdi mah teu bohong. Rumah tangga guci tiba heula. Jeung manehna teh jelemana ieu. Salakina aing dibabawa sia mah. Dimimiti babogohan nepi ka loba anak ya Allah. Balangsak. Cek salakina najis aing amina oge. Yang ngadoa sia mah nyinggung aing belegu kayak gitu mah. Naudzu. Jadi kalau ada yang terlihat jangan suka dilihat. Ulah sok nempo ai lain tembongeun. Ulah sok ngadenge ai lain dengeunana. Pangdenge urang teh hal-hal nu manfaat. Jangan awak urang, jangan hirup urang. Tong didenge perkara nu mantak ngarusak kana semangat ibadah urang karak cek Allah aqimis shalah inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Adegeun salat bisa nyegah tina perbuatan goreng, perbuatan anu ngaruksak. Mudah-mudahan beresna ieu rojaban urang ningkatkeun iman takwa turut tingkatkan ukhuwah Islamiyah dalam artian tali persaudaraan sesama umat muslim, ukhuwah basyariyah tali persaudaraan sesama manusia, ukhuwah watoniyah tali persaudaraan antara sesama anak bangsa Indonesia. Mudah-mudahan yang saya sampaikan manfaatna khusus pikeun jisim
kuring umum pikeun urang sadayana. Jangan bubar sebelum ditutup dengan doanya. Intisari daripada acara kabarokan aya dina ditutup ku doa. Kula bae mah nutup nu doana mah keun bae kasepuan di dieu loba kula ge hayang didoakeun. Bobona sapanon carana sapakan bobot pangayon timbang tara juga pura ning raca tingkading abu kembang pinitik cinebaran sari-sari. Parmios lain teu sono amitan lain bosanan kawungkuk waktu kau keur ku aturan. Wa kun akhiri mubtadi musamihan wa kulil islahi fasadi nasihan wa fasada bi ta'amuli wa in badihatan fala tubaddili. Dahdanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.